Kayak ini saya jelasin lah bae. 2 juta. 2 juta. 2 juta tuh gede teh kudu mulangan. Selamat datang di channel Bakong TV. Bila kalian suka dengan video ini, tekan subscribe. Dan bila tidak suka dengan video ini, tekan juga subscribe karena subscribe itu gratis. Tahu bulat, tahu bulat, tahu bulat, digoreng dadakan. Weh, aya tukang domba euy. Man, teh domba nek di kamana tuh? Jual. Sabaraha kira-kira eta? Ya, kira-kira mau sabaraha ye hargana? Oh. Ieu mah daging mah lumayan. Berat, Kang. Oh nya. Kita sakintalan lah keluar. Wah, saya. Coba we jung-jung heula ya malah. Tah, nya kan? Ya kira-kira sabaraha? Kayak mah kira 1,5 juta lah teh bae. 2 juta. 2 juta. 2 juta tuh gede teh kudu mulangan. Sabaraha tuh? Geus sih malam bukan ulah 1 juta keun we. Kenapa ini 1 juta? Yang 1,5 juta euy. Hah? Yang 1,5 juta lah. Aduh kudu kembalian gopen bro. Sok ayeuna mah. Ieu mah lah mah harga duluran we. Sabaraha? Bisa jadikan lah 50.000. Deal. Yang 20.000 urang mah ieu teh. Oh, atuh keun bae sok lah. Itu. Nah, udah utang balik atau yang namanya. Udah kumaha geuning? Ya nu mana mulus ya? Mulus ieu mah tuh sukuna opat, aya bututan deui. Pokoknya Oh aya. Rugi kan mana sih kayak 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 itu. Komplit. Oh. Komplit. Oh, bae bae lah. Oke, 5.000 lah kan pamanyar. Pamanyar ya. Ya. Aya pamulangan aja. Moal aya, teu aya teu pamulangan. Pamulangan. Jual mobil. Mobil eta. Ijab kabul lah tuh. Nya keun domananya. Nampi atosna sing manfaat gitu nya, sing dagingna sing seueur, sok sing barokah sama sana kitu nya. Oh, sana. Balik we amang mah nya. Ya. Engke engke ditransfer we duit Oh, 15 kamari ribu nya. nya. Heeh. Nuhun nya, Mang. Eta domba meser sabaraha mah? Ieu teh nawarkeun mah 1,5 juta. Oh, murahnya. Yang 2 juta. Oh, iya. Teu dipasihkeun. Oh iya teh, tapi ari dina salirana mah sae nya. Sae ieu. Ukuran sabaraha daging tah? Cenah mah ieu teh. Sakitar mah aya sekitar mah nya. Oh, jigana kurang sabaraha. 10 kilo paling lah. Kita jadi nanti 20.000 mah. Teh bintang tapi aya pantan kan. Nya lu. Iya. Lalaki teh. Oh, lalaki. Nya. Weh, aya tukang domba euy. Weh, aya tukang domba euy. Domba euy. Mang, teh domba nek di kamana tuh? Jual. Sabaraha kira-kira eta? Nah, kira-kira mani sabaraha ye hargana? Sabaraha. Sok. Euy. Ieu mah daging mah lumayan. Berat kan? Oh nya. Sekitar sakintalan lah keluar. Wah, mah percaya. Coba we jung-jung heula ya malah. Tah, nya kan? Oh, euy. Ya kira-kira sabaraha? Kayak mah kita 1,5 juta lah keun bae. 2 juta lah. 2 juta. 2 juta tuh gede teh kudu mulangan. Sabaraha tuh? Geus sih malam keun ulah 1 juta keun we. Kenapa mun 1 juta? Hayang 1,5 juta euy. Hah? Hayang 1,5 juta lah. Atuh kudu kembalian gope meureun. Sok ayeuna mah. Ieu mah lah mah harga duluran we. Duluran sabaraha? Bisa jadikeun lah 50.000. Deal. Hayang 20.000 urang mah ieu teh. Oh, atuh keun bae sok lah. Oh, itu. Nah, udah geus tanggung ka dieu atuh aya namanya. Beda kumaha geuning? Ya dong mana mulus ya? Mulus ieu mah tuh sukuna opat, aya buntutan deui. Pokoknya aya tandukan ya. Oh, aya tandukan. Ya rugi kan mana aya sih tandukannya. Kan itu. Komplit. Oh. Komplit. Oh, koe bae lah. Oke, 5.000 lah kan pamanyar. Pamanyar ya. Nah, aya pamulangan ieu. Moal aya, teu aya teh pamulangan. Pamulangan. Ngajual mobil. Sok. Eh, mobil eta. Ijab kabul heula tuh. Nyakeun domana nya. Oh. Nampi atosna sing mangpaat gitu nya, sing dagingna sing seueur, sok. Ayo, ayo. Sing barokah mah sana kitu nya. Oh, sana. Balik we amang mah nya. Ya. Oh, engke engke ditransfer we duit Oh, 15 sama ribu nya. nya. Heeh. Nuhun nya, Mang. Oh, sami-sami mah. Ayo, Mang. Ayo, ayo, Mang. Baturna, batur mana eueuh euy. Eta domba meser sabaraha mah? Ieu teh nawarkeun mah 1,5 juta. Oh, murahnya. Yang 2 juta. Oh, iya. Teu dipasikeun. Oh iya teh, tapi ari dina salirana mah sae nya. Sae ieu. Ukuran sabaraha daging tah? Cenah mah ieu teh. Sakintal mah aya sekitar mah meureun nya. Oh, jigana kurang saparapat jigana. 10 kilo paling lah. Itu jadi nate sa 20.000 mah. Itu bikang tapi aya tanukannya. Ya lu. Lain. Lalaki itu teh. Oh, lalaki. Itu atunya emangnya. Ah, Emangnya mau. ini beda yang modal lah. Ya. Dia oge nek eta lah, nek ka warung heula, nek meuli eta. Meuli babadotan.